mak. Iya. Ini teh aku teh kenapa jadi begini ya? Nggak tahu ya aku juga. Aku diapakan nih? Nggak diapa-apain. Hanukna. Kang, urus karunya lah. Karunya sampeun lain tah ya dengekeun selibat bang geusnya tah mana bisa naon ayeuna wah atau tong ditanya uing apa nggak bisa bang bisa nyanyi paling bisa uing nyanyi bisa tuh dangdut uing mau percaya tuh uing bisa nyanyi ulah percaya tuh ibu mana bisa lagu dangdut bisa lagu Arab jangan ditanya apalagi lagu Inggris jangan ditanya lagu Cina jangan ditanya berarti segala meneh tanya jangan ditanya mana teh bisa tuh wah suaranya jadi gitu kamu teh bisa teh nyanyi enggak atuh jangan ditanya teh eta mah tong ditanya berenang bisa kak sok kumaha nyanyi euy aduh eta astagfirullahaladzim ya Allah ya ari indung maneh eta keur nyirah naon nyirah macet aduh sok bisa naon maneh hayang nyanyi lagu jadul uing mah Kang hayang lagu jadul anu kumaha anu dasar kau keong racun eta apal tuh lagu jadul anu kumaha apal tuh barudak apal tuh ibu apal tuh anu dasar kau keong racun iya ayahnya lagu ayeuna mah anu kieu teh dengan mana ceceo lagu TikTok usum among hayang lagu eta mana hate ieu lengan kebelit mana hate ieu naon eta set terus hate ieu naon itu naon teh artina ieu lengan lope lain jempol jeung curug situ ieu mah atuh dah jempol curug aneh sok kamu rek nyanyi arek aku vokalis akan sama libat jogenis ya jogenis siap yo yang apa lagu kita nyanyi sama-sama vokalis jogenis asupna bedaannya joget atuh libat asik yo dasar kau yang racun baru kenal saya sing asup atuh nyanyi teh asup ya teh sok saruakeun anak teu salon ya mana mah kudu asup kana jero salon asup sia maneh sorang gitu sorangna asup saruakeun lah sorang kumaha sok maneh sorangna sakumaha dasar kau keong racun gitu kitu atuh sia dasar kau keong racun dasar kau dasar kau teh Patur siapa langsung iya patur rek nyawe pada dulu keong racun baru kenal ngajak tidur asik ngomong gak asal panas santun kau ang bang bawa ayam kau pada diriku kau rayu diriku kau jelek diriku karena jilbab meredam ya eta teh lagu teh keong racun apa keong jilbab udah bener ya siapa keong di jilbaban jadi keong di jilbaban lain gitu teh bapak ini mimiti kau goda diriku kau rayu diriku kau colek diriku karena jilbab menarik oke nu kieu teh karena jilbab sing pantes kumaha sakumaha sore jilbab jilbab sakitu jilbab putih asik aku mau tanya apakah kamu di dalam sana tidak takut sakit
oe Ada pusing saya tama. ada ari eta jilbab cacing di siapa Tadi nah. lain gitu sia Aku teh coba anti itu sok ada yang ayo Sok. kumaha Cing benar. Ayo teman lagu kosidah nih budipnya. Sok kosidah. Sok. Jilbab putih aku mau tanya apakah kamu di dalamnya kenahan takutnya kenahan yes sadarnya kenahan Kang Dalang benernya kenahan kumaha teh dia jilbab putih aku mau tanya siapa yang kadinya sih ya sia Kang Dalang contohkeun kumaha teh saena lain gitu sia teh sok kumaha tuh dasar keong racun jilbab putih lambang kesucian lambang kesucian kayaknya jilbabmu bisa meredam nafsu eta setel lamun jilbab mah lain jilbab putih aku mau tanya pan maklum ya ari poho bela ari jilbab ditanya naon ku maneh ditanya keong racun ditanya keong jilbab iya jilbab contoh sok kumaha contoh aing di jilbab sok padalan di jilbab heeh contoh sok ayeuna maneh ngomong jilbab tanya ke jilbab coba tuh libat kemana ayo jilbab hitam tanya sateh tanya aing mah ya teh sok tanya ya teh warna bodas warna hidung salah dalang kayaknya salah dalang Atuh pan anu judul laguna ge jilbab putih apaan eueuh anggap itu jilbab bodas atuh ngomong heulanya hal adik aing boga anak buah anu kieu genep psikis atuh lamun naik kitu sok kompromi heula anggap nih ini jilbab putih gitu sok atuh ini jilbab putih gitu loh itu lain sok tah jilbab tanya kemana libat sok tanya wahai engkau jilbab putih kalau aku malah merindukanmu jilbab dari mana lain puisi memang jilbab ya lain awewe ieu mah nah gitu apaan arek nanya oh sok nanya anu bener bayo jilbab hari anjeun istri pamegat aduh naon saya teman make sorry naon saya make sorry naon sama apa saya ini ditananya ya teh ibarat jilbab ditanya ai jilbab istri pamegat ai ke sorry saya kunaon make sorry aduh dah jilbab ditanya ya jilbab tanya kemana ya jilbab mana orang mana weh oh bener makarek inget kunaon sa sorry sorry siapa paingan maneh sorry atuh naon da urang kena maneh hayang sorry hei pananya nya mau kan ditanya bisa harcan aja jilbab euy anu di Bogor ada jilbab mana euy mana bu pak ieu nu teu cilenek teh untung urang paman maneh saya ngomong jeung jilbab di kajauhan jeung anu gelo oh ya heeh sarua aing ge nempoan teh da sieun maneh mah duana ge karua kalarieu kabeh kurang saasur da eta gara-gara nama teh eta penyanyi kurang ngasurkeun saya aduh menit gitu sok ulah heureuy wae nya ulah heureuy wae aya namanya sok aya nama kumaha cokot parabotna cokot parabot calungna calung cepeng parabotna masing-masing cepeng parabotna masing-masing siap pan urang teh kade terek nyalung nya sok cepeng parabotna masing-masing lain libat ya calungna dogong setel gitu anu terakhir mah cepeng parabotna masing-masing iya astagfirullahaladzim dengekeun lain parabot eta
parabot calung. Parabot calung. Ya. Astagfirullah. Oh, isu teh perebot uing. Lain teh. Hampura tuh Eta hampur. menciptakan budak. Nah, orang cokot. Sok buru cokot lah. Kaburu penting sah. Sok buru. Aduh Nah, alah. mana arek akrobat? Astagfirullahaladzim. Ha buru. Kaburu penting. Hiji. Sok. Hiji deui. Sok. Sok kayak buru. Pan urang mareknya. Pan urang teh rek nyalung ka dieu teh, lain heureuy teh. Terus Buru atuh saya teh buru. astagfirullah. Ya heueuh atuh. Astagfirullahaladzim. Gusti di koperan kene. Bantuan cokotan. Sok. Tang si cekal alung-alungkeun kumaha. Yes, mana panakolna? Lain, nu leutik. Lain. Jadi Iya we atuh lu badak. Kata itu lain. astagfirullahaladzim. Eta geus. Sok kayak nama orang bubuka heula ku calung. Sok. Si bener nya. Si bener nakolna. Cek. Alus ayeuna mah sorangan. Cek. Teuing, aing sora aing jadi kieu ya blek dalam. Hah? Pagawean dalam. teuing dikumahakeun aing. Euy. Asa gara retek teu pantes tau. Diperkosa benernya. Ah, siam. Hayu takon. Kalah nempokeun. Hayu buru. Ayo, ka mana? Hayu tak astagfirullahaladzim. Ayo ka mana? Kalah nempokeun ai maneh. Hayang naon sia? Kucing atuh. Hayu ka mana saya teh dang mangeus aing teh. Urang mah acan. Ayo Kang Galang orang takwa. Kumaha? Mangga. Tah. Tah. Oh. Jalan. Aing poho dina kona euy. Budak sakola di dieu nyahoan teh kop. Hari maneh aya nu kieu mah pan ditakolnya. Taman teh kudu apal. Aing nu dikibrik-kibrik gitu naon? Astagfirullah. Ari maneh teh tadi teh nya ka teh nya ho. Astagfirullah. Hah? Ayo ditakon nilai ketek. Takon kitu tah takon. Astagfirullahaladzim. Nanti toh. Oh, nyaho. Seganta gitu-gitu. Ayo kuda, lempis. Ya Allah ya Robi. Hari maneh ngan heureuy we. Ha bro, urang takol calungna. Areka naon? Areka mana? Hayang ngilu. Hayang iluan. Mak, lalajo mah di ditu dong ka dieu. Di mah jang manggung. Hei. Jang, mantap mana tong pegadang di peti kinung mana niangan. Gusti. Hayang miluan.
hayang miluan sok atuh budak ka dieu rek ka panggung ka mana ka dieu Pangitakon. ka dieu jalan ka dieu Mak, ka itu mak, ka itu tuh mak. buka itu ka kanang Tuh, koma lempang mak. ka dieu jalan ka dieu Atuh Kang karunya pangitakon. Mak, ka dia mak. Mak, tanya, lain mereka. Kelaunan mak. Kelaunan mak. Mak, mak, mak. oh Atuh seteh tulungan teh ya Allah. Awas mah lalaunan mah. Mak, kelaunan. Aduh, Mak, teras. mak, kelaunan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Atoh manehna teu labuh. habis Bisa sok labunya. Sok diporos lain kita. ya hari emak lain ieu teh emak saha itu Ya, Bere mik atuh ya, bere mik. naon eta? Ngagitar di penting. Era atuh mah barudak ieu teh mah. Wuhan oh. Astagfirullah. lainnya mah anu kitu ieu Kak Nah, ya, nyatu. Satu. satu ngetes mic mah 1, 2, 3 yang nyatu nyari ikan. gitu Kumaha atuh? Halo, gitu atuh. Ngetes milik mah. Coba kumaha? So, halo. Loha. Halo, Mak. Hah? Halo. Loha. Halo. Ha. Hah? Lo. Lo. Halo. Loha. Hei. Tuh sih, nyet. Kayak atul ai. Tadi mana yang lihat? Ini. Hah? temenang gitu Iya atul di jeung huis. Sayang gaok atul ai. aduh ya Allah ya Robi Kumapun. ya Kumaha? halo mah lain halo gitu Oh, kumaha atuh ujang? sok geranya orang eja halo halo Halo. tah gitu Halo. halo Jika anu eta kan dia ngomong sorangan. halo Iya anu ngomong sorangan nih. Iya. Halo cenah. eta mah HP Hah? keur nelpon eta mah Asup eta jelema buru ngomong sorangan. astagfirullahaladzim eta mah keur nelpon Oh, kan telepon. Ngetes mic, Mak. Kang, aduh. naon Karunya yo. Jeung Karung solot. karung teu ditanya sia. Bisa anu Ma, naon make hanya ka panggung atuh mak. Nyata mah teh ka piwarangan kita ngumpul barudak. Nah, Mayo Kang. Naon? Ya. Tisa panjang bro, pika orok alam dunia, nika gede ayeuna, anu ngaranna cenah seri barudak mah lain ngubur, naon Ya. ngaruang. sarua Buat aturan ngahibur Eta. lain ngubur da barudak armungeun dikuburkeun Eta. astagfirullahaladzim arek ngahibur Eta bener ngumpul. arek miluannya lu Are. arek dak teh tapi Sukana bisa diajakan mak. hari nenek-nenek ieu dibere naon ya dibere alat naon ya Tuh. Trek, sok tukang. sok bejaan bejaan ban naon ngilikan naon Allah eta mah mau kabelan nu ieu mikna oge Lain teu ampih ya mah. ada moal api letik teuing liangna. dia tah mau dia sok ban ajarkeun ban Ajarkeun sok Kang. kumaha Mamanya kanu kieu we nya. Mamanya kanu kieu nya. sok Eta naon kan ya kitu Bu. Nah, ieu nya kanu kitu we mama. naon Cocok yang mama. Kan yang kieu bentukna juga alat cabe ujang. naon Naon kabeh teh? Juga alat spiral. Alat spiral. Naon alat spiral teh? Alat cabe. kumaha Singkatan spiral. oh naon Singkatan kira naon spiral? Spiral teh eta singkatan nyeleset di speed supaya merah. Hai. Teh. sok guru ajarkeun ban Kumaha main ujang? Iya, eta ini atuh hanya ka panggung teh becusnya kanu kieu-kieu aja. Apa nama arek miluan masuk ke ngomong masuk GR aing mah. Naon ger Naon ger teh? Kacang reuneu. Gusti agung Kan mati kan.
Kecekna di payun. Ya na bujuna disengeng ke sini. Ke saeutik. Panangan anu ya dicepeng di dieu. Dia Gebregan. Terus gebregeun. Oh. Ulah turun-turun digebregeun mah. Maksudnya iya na. Oh. Ya kumaha. Dulu nyanyi. Oh ya laguan. Nya. Coba Kumaha? Aku tak mau kalau aku di madu. Kurangkan saja kepada orang tuamu. oh gitu. Oh gitu. Ya, Sok tah. oh mak Ya kare. Ya sengeng kale banget. Hai laguan. Hai laguna naon ujang? sebenarnya kan cing bejaan atuh cing bener Ma, kamu kenya. Panangan ka payun. kapayun Mata saha. Nya. Nonging saalipnya. Kele bahe. Kele bae. Pananganana ya asongkeun. Kelek bae. Asomkeun ka mana? Mau miis. Ah, lain eta teh. Ya mun kele bae gaya mah. Oh nya. Terus mah teh ieu teh gebregeun. Bari nyanyi. Nya. Tah laguna kieu. Kumaha ujang? Aku tak mau dikalau aku di madu. Lupakan saja kepada orang tuamu. Bang, bisa mak? ini teh yang di luar sagala rujuk Joget we hayu. aya mak Ya kare. Kare. Kelek bae. Kele bae. Laguan. Hei kawan. Hai laguna. Astagfirullah. Tangan kebok ke harap. Oh, mas. Bujuna Sabar, kami cing. saya pikir baik. Aku cing sabar kalau aku di madu ayo pulang saja kepada orang tuamu cing sabar ya cing sabar Ya, samahan lah, samahan karinya. anjir kunaon aku lon. Hei, kunaon? Hasil. naon Bangunan naon keun nilopoe teh manino ge. Samahan ku aing bau picungnya. Sami ku aing rasanya Sok itu. bah ayo kumaha yo Aku tak mau kalau aku di madu. Pulangkan saja pada orang tuaku. Aku tak mau kalau ampun aing pulangkan saja. Jawaban lah. Sok kumaha aja saya. Bismillahirrahmanirrahim. Kayaknya tuh oh kayak jauh biasa dipanggilingan. Ini aku kata kilometer kita pilih. ay ada ya Allah ya karim Temannya, anu bener. Kewasaan anu bener. Bismillahirrahmanirrahim. Kalele asa kadung ora. Buah batu da ieu kolot. Ari es dina ora ari nyatu dina kolot. Nyiniran si ieu. Gagak mas ya mah arek hiji. wow Laguna. Kumaha? sok lah Sok, praktekeun. Sok, Musikannya. Silakan. musikan. Aku tak mau kalau aku pulangkan saja pada orang tuaku. yes kebrok Kumaha rasana? Pengal. Roy eta mun semangat. Mana Yes. pengal mana lanjung kita bawa tak kokak. Oh, gede hasan. Batur kuat ka Sok. Sok ayeuna mah urang takolana. Itu makanannya. Siap, Mak. Sok. Wow. halo mak Kalau ayah, arah raya arah rewe, Ada aya. ayah anak di kerja. Naon teh mak? Naon? Tong ngomong-ngomong rana wing masuk hayang. Naon? Bisi ayah lain hayah, bisi ayah, bisi ayah. Bisa aya. Lamun aya kumaha mak? Lamun aya kumaha? Antarkan balik ke mana? Nyal-nyal atuh. Hai. Hai. Ya. Kurang teh ulah loba heurewe era ku ibu kepala sekolah. Aya. Jeung ku dewan guru raya. Pak Budi era di. Aya gitu nya. Sok urang nakol deui sing bener. Siap. Cara dia nakona.
takol nama apa juga tadi emak gitu dikitu emak leungeuna disikeun diberi pakai lagu Tong wakal. tong waka oh takol lah nya heeh tuturkeun we heula tuturkan tuturkeun we heula nya tuturkeun lah nya Mak, iya lain maksudna nuturkeun urang we nuturkeun dalang engke tuturkeun ieu takolanana tak kecrek tupak tungcrek tanpa kotak lain nuturkeun urang lain nuturkeun urang perlu we atuh Ora, sok mangali di kapal ditu, tuturkeun mah nya. oh lain nutur kendalang lain mak. Lain nutur kendalang. moal ayeuna urang laguan sok ger anu ngarenehan laguna heeh sok urang bari laguan ngareunah eta Nya, orang nyanyi. asik Ayo, orang nyanyi ah. Orang nyanyi orang Sunda. Asik. urang Sunda kamarana marana urang Sunda mimitina salungkeun urang Sunda kamarana urang Sunda di marana mimitina salungkeun urang Sunda Hampir sirna. Untuk urang usaha deui urang dukung budaya Sunda seni Sunda dipimpin tina Kol Calung jeung Anggun seni Sunda luar biasa kang generasi abad terus urang dukung budaya Sunda kamarana rimarana seni Sunda luar biasa asik tanggalah
orang dukung budaya Sunda, budaya Sunda. Kurang dukung budaya Sunda, Sunda. Amara Asik. Imarana Ah, aduh. Orang mah ada orang Sunda, orang Sunda mah kudunya ho karena jati diri na, kudunya ho kesenian anak, kudu bisa napal alatna, Gitu. Lu bisa kamu mulainya. Lamun tadi mulai ke orang bisa ada rek acung rek naon, Hayang kabita kabita naon, Kabita naon mak? ngalah heula. lah Ngahalang. Ngalah emang ulang. bisa, Hayang dipacok. emang bisa, Maksakeun tapi hate mah era eta. Ya gitu. Mama baru-baru nyanyi ujang hitu toge pales. Si pelek itu tahu gue ke pales, Boroma isi ya mah lain mah ngomong balelo hitut bentes. Ari mama nyanyi teu bisa hitut ke palas. Rupayus jeung Mama